Ihya Ulumuddin halaman 41. Baris ke-12 dihandap bal ka qaulil qaili. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al Imam al Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin amin ila an qala bal balikta ka qaulil qaili sacara omonganana jalma anu ngomong ka qaulil qaili sacara omonganana jalma anu ngomong as sayyadu ari tukang moro as-sayyadu ari tukang moro alladhi anu laisa hante aya lahu eta tetepikeun eta tukang moro naon farasun kuda wala kalbun jeung teu aya gogog wala kalbun afdalu eta anu leuwih utama min sina'atil istiyadi dina pagawean moro min sina'atil istiyadi wa a'la jeung anu leuwih luhur wa a'la jeung anu leuwih luhur naonana rutbatan darajatna min sahibil kalbi tibatan anu ngabogaan gogog min sahibil kalbi wal farasi jeung anu ngabogaan kuda wal farasi jeung anu ngabogaan kuda li annahu karna sanyanyana eta tukang moro anu teu boga kuda jeung teu boga gogog li annahu karna sanyanyana eta tukang moro anu teu boga gogog jeung kuda aminun eta anu aman min ayya jemaha tina bengal min ayya jemaha tina bengal bihi kaeta tukang moro bihi kaeta tukang moro naon farsuhu kudana eta tukang moro naon farsuhu kudana eta tukang moro fatan kasiru maka ruksak naon a'dha'uhu pirang-pirang anggahotana eta tukang moro naon a'dha'uhu indas sukuti nalikaragrag indas sukuti alal ardi kabumi wa aminun jeung anu aman wa aminun min ayya adzahu dina ngegel ka eta tukang moro min ayya adzahu naon al kalbu gogog naon al kalbu gogog waya tadia yang ngaliwatan batas eta bodog
Wayantadia jeung lewatan batas eta gogog. Alaihi. Alaihi. Kaeta tukang moro. Kaeta tukang moro. Alaihi. Kaeta tukang moro. Wahada. Wahada. Jeung tah ari ieu omongan. Jeung tah ari ieu omongan. Wahada. Jeung tah ari ieu omongan. Khotaun. Khotaun. Eta hiji kasalahan. Eta hiji kasalahan. Khotaun. Eta hiji kasalahan. Bal balikta. Bal balikta. Bal balikta. Sahibul farsi. Sahibul farsi. Ari anu ngabogaan kuda. Ari anu ngabogaan kuda. Sahibul farsi anu ngabogaan kuda. Ari anu ngabogaan kuda. Ari anu ngabogaan kuda. Sahibul farsi anu ari anu ngabogaan kuda. Wal kalbi. Wal kalbi. Jeung gogog. Jeung gogog. Wal kalbi jeung gogog. Idza kana. Idza kana. Eta di mana-mana aya eta sahib. Eta di mana-mana aya eta sahib. Idza kana eta di mana-mana aya eta sahib. Qawiyan. Qawiyan. Eta anu kuat. Eta anu kuat. Qawiyan eta anu kuat. Aliman. Aliman. Tur anu nyaho. Tur anu nyaho. Aliman tur anu nyaho. Bitori kita di bihima. Di tarik kita di bihima. Kana jalan. Kana jalan. Ngadidik. Ngadidik. Eta kuda jeung gogog. Eta kuda jeung gogog. Di tarik kita di bihima. Kana jalan ngadidik. Eta kuda jeung gogog. A'la. A'la. Eta anu leuwih luhur. Eta anu leuwih luhur. A'la eta anu leuwih luhur. Naonana rutbatan. Naonana rutbatan. Tingkatanana. Tingkatanana. Naonana rutbatan tingkatanana. Wa ahra. Wa ahra. Jeung anu leuwih pantes. Jeung anu leuwih pantes. Wa ahra jeung anu leuwih pantes. Bidarki sa'adati shaydi. Bidarki sa'adati shaydi. Kana ngahasilkeun. Kana ngahasilkeun. Kabagjaan moro. Kabagjaan moro. Bidar kisah adati sayidi. Kana ngasilkan kabagjaan moro. Allahu alam biswab. Ilain marju wal maaf.